Moe nanaon ge ieu kudu semangat. Loba ieu nya. Loba pisan hasil tina FB Pro teh nepi ka boga naon-naon duit tepi ka loba. Wah, pokona mah hayang nanaon kabeuli. Babaturan urang ge kamari tah. Sebulan menang hampir 8 juta tah. Bulan? Heeh. Ini ka nyekot ka bank heueuh ka itu. Ngomongna cenah rek nyekot duit cenah euy ka bank. Ladang hasil FB Pro moal motor. Balikna leumpang anjir. Moal duit 8 juta. Motorna naon? Dijual. Deh. Lah cenah FB Pro mah ukur 500.000. Urang ge 3,5 sabulan kan. Konten teh. Heeh. Miceunan. Beakna teh. Can, can balik deui.